Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haji Sulam naik Avanza yang jawab salam, saya doakan mudah-mudahan masuk surga. Haji Sulam kuli ngaramet yang jawab salam, saya doakan seluruh yang hadir pulang bawa jomet. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijab wa hatta anhum min sama'il akli kulla hijabin min sihabil jahli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiy. 5 orang cenah. Ya ayyuhan nabiy. Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah Kok diam aja, sariawan ya. Wa qala Rasulullah. Kalau kita mendengar nama Nabi Muhammad tidak bersolawat, al-bakhil man idza dzukirtu falam yusalli alayya, bakhil, pelit, mereke hese cap jahe buntut tumpa teh bahe mereke bareng-bareng dong tumpa teh bahe mereke hese merehe kudu di dagor meren pacecep hese merehe kudu di teh. Alhamdulillah. Wa qala Rasulullah. Paparak weh rame geus diujaan. Wa qala Rasulullah. Ana Habibullah wal musalli alayya habibi. Faman arada an yakuna habiban lil habib falyuksir minas salati alal habib. Wa qala aidan kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba wa man ya'ba ya Rasulullah man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba. Wa qala Syekh Ja'far Sadiq bin Abdul Karim Al-Barjanji wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan. Sallu alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Puji tina muji urang sami-sami aturkeun ka zat Allah Rabbul Izzati. Puja tina muja urang sami-sami aturkeun ka zat Allah Azza wa Jalla. Anu parantos nyiptakeun rongrong godong utek tongos tangkub linang tangkarak ning jagat, yang telah menciptakan kita semua sebagai hamba Allah yang soleh solehah. Hari ini memuliakan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Salawat dan salam semoga tercurahkan kepada paduka kita tercinta, penghibur di kala duka, pengobat di kala luka, yakni habibana wa nabiyana Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lupa kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in tabi'in hingga umatnya sampai akhir zaman. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Daramang sadayana, daramang sadayana, capek, Nu tunduh. Wios, Pak Ustad ceramah wios. Moal ngambek. Moal sare. Moal bobo. Moal ngabahanan. Nyeri hate. Moal ngabahanan cenanya kamu balik. Yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan Bapak Kepala Sekolah SMK Islam Al-Qudsiyah, Bapak Kiai Ade Miftah SAG MM. Kita doakan mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, amin. Keluarganya sehat walafiat, dijadikan keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Lembaga Al-Qudsiyah mudah-mudahan menjadi lembaga yang penuh dengan berkah. Pak Ade teh acan angkat ke tanah suci, mudah-mudahan saenggalna tiasa ka Mekah. Sami Pak Cecep, Pak Isep, Bu Hala, kemudian Pak Ramlan, kemudian Bapak, what's your name? What do you know? Oh, Bapak Haji, semuanya mudah-mudahan sing tiasa ke Mekah, amin. Balik di Mekah sing kabeli imah, sing kabeli sawah. Pak Cecep sing tiasa nambah. Nambah naon? Astagfirullahaladzim, hiji oge teu beak-beak. Alhamdulillahirabbil. Yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan seluruh siswa-siswi SMK Islam Al-Qudsiyah khususnya, wa umuman dari pihak Gokil Rabbani Go to School Kreatif dan Islami SMK Islam Al-Qudsiyah. Mudah-mudahan Rabbani semakin jaya, Rabbani semakin maju. Setelah pulang ceramah saya sama Rabbani dikasih dukungan, duit duit deh. Dasar cewek matre. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Juga tidak lupa Ketua Yayasan SMK Islam Al-Qudsiyah, wa khususan almarhum Kiai Haji Obay. Mudah-mudahan beliau di alam barzah mendapatkan tempat yang mulia, amin. Ditempatkan dalam raudhah min riyadil jinan, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hari ini kita berbahagia. Kenapa kita berbahagia? Kenapa kita mesti senang? Karena ini adalah merupakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalian senang tidak? Nah. Kalian bahagia? Bahagia. Guru-guru senang tidak? Pak Ustadz senang tidak? Alhamdulillah. Kenapa senang? Ini diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Qul, katakanlah olehmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Bifadlillah, karena sebab karunia Allah, wa birahmatihi, dan karena sebab rahmatnya Allah, fabizalika falyafrahu, karena fadlahnya Allah dan karena rahmatnya Allah, maka berbahagialah. Kenapa hari ini kita bahagia? Karena kita sedang memperingati seseorang yang dimuliakan Allah. Kita sedang memuliakan orang yang dicintai Allah. Kita sedang mengagungkan orang yang senantiasa mendapatkan kemuliaan di sisi Allah. Siapa dia? Habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad datang sebagai rahmat bagi semesta alam. Kita mesti bahagia. Buktos bahagiana alhamdulillah. Tuh nya. Bapak guru datang, siswa siswi juga datang. Bapak Kepsek datang. Pak Isep datang. Bu Tatang, aya Bu Tatang aya. Semuanya datang karena bahagia, mengagungkan, memuliakan seorang nabi yang mulia, yang mana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala rahmatan lil alamin, menjadi rahmat bagi semesta alam. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Nabi Muhammad diutus untuk menyempurnakan akhlak. Nabi Muhammad diutus sebagai rahmatan lil alamin. Sallu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Jalla man qad, sama-sama, rahmatan lil jalla man qad arsala rahmatan lil ya imam al-mursalin jalla man. Diam aja, yang kecil dong. Ya imam al-mursalin. Rahmatan lil alamin. Ya imam al-mursalin. Rahmatan lil alamin. Ya imam. Allahumma salli wa sallim wa barik. Nabi Muhammad datang sebagai rahmat bagi semesta alam. Mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Adanya alam dunia ini, adanya kita semua sadayana aya teh kusabab diayakeunana didamana Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Kita tidak akan pernah mungkin ada kalau tidak diciptakan siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Laulaka laulaka lamma khalaqtukal aflak. Kalaulah engkau tidak diciptakan, maka langit, bumi dan isinya tidak akan pernah ada. Bersyukur kita kepada Allah, alhamdulillah. Dan hikmah daripada peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah untuk memperbaiki akhlak, meneguhkan kecintaan kita kepada siapa? Nabi kita yang mulia, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halo, cinta gak sama Nabi? Cinta. Cinta gak sama Nabi? Cinta. Cinta gak sama Rasul? Cinta. Cinta gak Pak Isep sama istri Anda? Banget, alhamdulillah. Cinta gak kalian sama Nabi? Cinta. Cinta gak kalian sama saya? Cinta. Nyeri hate henteu cenah nya wios. Memang dari kana acara muludan masuk beda, betul tidak? Betul tidak? Tapi setidaknya kalau seandainya kau mencintai, kau menghormati orang yang membawa risalah, maka sesungguhnya engkau akan mudah untuk mengamalkan risalah itu. Lamun anjeun geus resep kana nyaritana, insyaallah anjeun bakal resep kana ngamalkeun nu dicaritana, nu dicaritakeunana. Leres teu? Saya punya cinta, Pak Ramlan punya cinta, semuanya punya cinta. Bumi ini terasa indah kita rasakan berjalan di atas bumi karena cinta. Bapak kepala sekolah Pak Ade, cinta gak sama Bu Eli? Cinta mati atau cinta banget? Ada Bu Eli, ada? Ada. Cinta mati atau cinta banget? Cinta mati, alhamdulillah. Cinta saya Pak Ustadz sehidup semati. Waduh. Ningal weh ayeuna Bu Eli pupus kira-kira nikah deui moal? Kawin deui moal? Rasa cinta. Rasa cinta ada. Sejak lama sampai kini tetap suci nan takkan hilang hingga datang hingga akhir masa. Luar biasa. Alhamdulillahirabbil. Subhanallah. Saya yakin amplopnya dibagi dua. Sok bareng-bareng sama-sama 1 2 kita 1 2 3 berduet dengan Pak Isep, dengan Pak Cecep. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak dulu lama sampai kini tetap suci. Mau apalin ari barudak mah mah lagu jadul, lagu MZ MZ, lagu Maggie Maggie Z, lagu apa? Lagu Arafik ya, kemudian dilantunkan lagi oleh Maggie Z. Betul tidak? Leres teu? Takkan hi, tidak akan pernah hilang yang namanya cinta. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Semua pasti punya cinta. Ustaz, saya mau nanya, cinta itu apa sih? Kalau kata anak muda, Pak Cecep, cinta itu adalah cerita indah namun tiada arti. Wow. Kalau menurut Pak Isep, cinta itu apa? Cinta Licin tapi nyata. Licin tapi nyata ngageleser. Raos, nah, itu cinta ya. Pak Ustaz cenah ari cinta cek sepuh saur Pak Cecep naon licin plus rata. Kata Bapak Kepsek apa yang namanya cinta itu cerita indah yang diawali dengan kisah kasih yang diakhiri dengan kusah koseh. Allahumma salli wa sallim wa barik. Kenapa kita mesti mencintai Rasul? Dasar kita hadir ini karena didorong cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi. Sehingga hikmah peringatan Maulid Nabi siang hari ini tiada lain dan tiada bukan adalah untuk meneguhkan kecintaan kita kepada siapa? Baginda alam Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Setidaknya dengan menumbuhkan kecintaan kita kepada Nabi yang mulia, mudah-mudahan ibadah kita semakin rajin. Amin. Berjamaah semakin giat. Amin. Perempuan menutup aurat semakin ikhlas. Amin. Tidak hanya dipaksa, tapi karena ikhlas, karena didasari cinta kepada perintah Allah dan Rasulnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Kalian datang ke sini karena apa? Karena apa? Karena jomet. Karena do. Karena kita butuh apa? Do. Doa. Mangkana duit, wajah duit. Duit. Pasti arapa lagu kana duit. Lah cenah Pak Ustad, abdi ge da cenah teu munafik, butuh duit didoakeun kabeh. Abdi keukeuh duit mah mudah-mudahan nu hadir sing loba duit. Amin. Sok ayo Pak Cecep kalau tidak percaya Bapak Kepsek. Jalma tukang ojek narik penumpang neangan naon? Duit. Tukang angkot neangan penumpang neangan naon? Duit. Patani macul neangan naon? Belut. Duit, duit. Emang aya duit di sawah? Neangan belut. Mau balik Pak Ustad berang penting naik panggung turun panggung neangan naon? Astagfirullahaladzim. Sesuudon kamu balik nyari dukungan, mudah-mudahan doa dukungan, tolong like, share, and subscribe channel saya Ustaz Dedi Official. Gitu, takbir. Baru udah awe mah menit semangat kabung si diajak meludan Allahu Akbar. Tuh biasa nu teu semangat nu belah juru, mana nu di juru tuh itu tuh. Tuh nu di juru nya hadir nate jiga loba hulang-hulang hutang pira budak leutik gede hutang. Ya. Ini kita datang ke sini tiada lain adalah dorongan cinta, dan orang yang mencintai Nabi Allah jamin di hari kiamat kelak nanti akan bersamanya di surga. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Amin. Halo. Halo. Pengen gak dapat syafaat Nabi? Pengen gak dapat syafaat Nabi? Rajin-rajinlah memperingati Maulid Nabi kelahiran Rasul, insyaallah nya. Hayang loba duit muludan, hayang barokah. Bantu dong Pak Ustaz, pengen barokah, pengen pinter, suami kabur, teangan, suami kabur muludan, heuh bari muludan bari neangan salaki nu kabur. Ya. Sallu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang mencintaiku, maka dia akan bersamaku di surga. Subhanallah. Mudah-mudahan kita masuk surga. Segala hajat kita dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit berkah salawat, berkah maulid sehat. Amin. Siswa-siswi yang sekarang masih dirawat atau yang sakit, Allah angkat penyakitnya. Musibah Pak Cecep di Sukabumi musibah, di Bogor musibah, di Pamijahan musibah, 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 musibah. Indonesia tidak lepas daripada musibah. What's wrong? Kumaha cara ngomongnya? Anybody what wrong? What's wrong? Apa salahnya? Kenapa musibah di sana di sini terjadi musibah? Jawabannya adalah walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard walakin kazzabu. Kalaulah seandainya suatu kampung, suatu bangsa, suatu negara mereka beriman kepada Allah, mereka bertakwa kepada Allah, high loyalty mereka kuasai, mereka miliki, kesetiaan dan kesetiaan yang tinggi dia miliki, kesetiaan kesetiaan kepada Allah, kesetiaan dan kecintaan kepada Rasul dia tanamkan, insya Allah kampung ataupun negara jadi berkah. Tapi kenyataan masjid hese pinuh ku berjamaah, betul tidak? Siswa terkadang susah diajak berjamaah, diajak belajar susah, diajak ngaji susah, diajak main game hayo. Yuk, semangat semangat ah. Berjamaah, yes, sekarang bareng dong. Berjamaah, yes. So, yang semangat dong. Dua lieu we sisa hawa mah ngalieuk ka naon, ningalikeun jomet we, hayang jomet. Tong waka sahwal Pak Ustad boga santri nya, saminggu memeh muludan geus ngalagu. Apa laguna? Hayang jomet, hayang jomet. Eta geuning sarua malah oge muludan lila keneh, rajaban komo deui, nu nuju bulan eueuh nu reuneuh, aduh aduh meuni geuleuh, hayang jomet ma kuring hayang jomet. Teu naon barokah mulud it'amu ta'am hasil maulid Nabi apabila di sana kemudian dibagikan makanan untuk niat bersedekah, insya semangat ah. Berjamaah, yes. Pada berjamaah, yes. Salat duha, yes. Gitu dong. Insya Allah Al-Qudsiyah pasti, ya betul tidak? Pasti. Wahai teman-temanku yang ada di FB dan yang lainnya, khususnya sekitar wilayah Sukabumi, Al-Qudsiyah adalah merupakan sekolah yang istiqomah dalam sholat duhur berjamaah. Takbir. Allah. Salat duha, yes. Yes. Salat duhur, yes. Jablay. Oh. Sana ngomong yes. Jablay. Oh. No. Janda. Yes. Aduh, eta pacecep, yes, yes, yes. Ayo urusan janda mah meuni yes, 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 yes nya. Ya, sekali lagi. Bala-bala. Yes. Narkoba. No. Gitu dong pemuda Islam mah, ieu mah. Berjamaah. Yes. Kabur. Yes, yes. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini momentum Maulid Nabi, Allah bangkitkan kami, amin, untuk senantiasa bersemangat dalam melaksanakan ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal. Yuk kita bersolawat agar hati kita sehat, dohir batin kita sehat, kemudian jiwa raga kita sehat, segala hajat dikabul Allah, musibah terangkat. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina. sebagai umat di hari kiamat mendapatkan syafaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaina wa afiyati abdani wa qadril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ajib nikmat bersalawat, nikmat bersalawat, alhamdulillahirabbil alamin. Jadi hikmah daripada Maulid Nabi untuk membangkitkan rasa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, saya mau nanya, kalau kita cinta kepada Nabi, ada gak syaratnya? Ada. Tidak hanya cukup mencintai Nabi, tapi tiasa micontoh karena akhlak Kangjeng Nabi besar Muhammad. Bukan hanya mencintai, tapi mencontoh apa yang diperantarkan oleh Nabi besar Muhammad, Nabi kita yang mulia, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga rukun cinta kepada Nabi ada tiga kata ulama. Ada berapa? Halo, ada berapa? Halo, ada berapa? Tiga. Yang pertama, hati urang, kolbu urang mu'allakun ila mahbubih, senantiasa ngait hati urang karena nu dipika cinta. Kalau seandainya Pak Cecep nih guru kita, dia mencintai istrinya, siapa namanya? Pak Cecep, what? Siapa namanya? What is name? Siapa? Istri yang keberapa? Ya katakanlah Maimunah misalkan ya. Maimun, Maimunah, kebetulan Maimunah dia punya saudara Moemane. Ya, Pak Cecep, pasti kalau seseorang dia punya kekasih, namanya misalkan Ima Saidah misalkan. Siapa namanya? Ima Saidah. Mau tidur ku panggil Imas, mau bobo ku panggil Imas, mau minum makan juga, mau ee ku panggil, ku panggil Imas, karena hujan Imas bocor. Yang jelas kalau seandainya orang dia sudah hatinya, kalbunya dia bergantung kepada orang yang dicintainya, dimanapun dia akan senantiasa mengingat orang yang dicintainya. Betul tidak, Pak? Betul tidak? Apalagi ini yang dicintai adalah Rasul, dicintai adalah Nabi yang mulia, seorang Nabi yang ditugaskan oleh Allah yang membawa umatnya minaz zulumati ila nur, dari zaman kegelapan menuju zaman terang benderang. Nabi yang mulia, bahkan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat derajatnya oleh Allah berbeda dengan nabi-nabi yang lainnya. Dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa rafa'a ba'dahum darajat. Sadaqallahul azim. Allah mengangkatkan derajat Nabi Muhammad di atas derajat nabi-nabi yang lain. Nabi Adam mulia, Nabi Muhammad lebih mulia. Nabi Isa mulia, Nabi Muhammad lebih mulia. Nabi Musa mulia, Nabi bayangkan. Tapi Nabi Muhammad lebih mulia. Ya. Coba bareng-bareng. Nabi Adam mulia, Nabi Muhammad lebih mulia. Nabi Isa mulia, Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim mulia, Nabi Muhammad. Lebih mulia. Apa kemuliaan yang Allah berikan, yang Allah anugerahkan untuk kita Nabi yang mulia? Pertama, dalam tafsir Jalalain, dalam tafsir Sawi, dalam tafsir Ruhul Bayan, Syekh Jalaluddin As-Suyuti, Syekh Sawi, Syekh Ismail Hakim Nazil, beliau menjelaskan Nabi Muhammad diangkat oleh Allah kerasulannya dibanding dengan nabi yang lain. Kelebihan Nabi Muhammad dalam tafsir Sawi dikatakan, pertama, Nabi Muhammad ini adalah dakwatun ammah, dakwahnya ini universal. Kalau Nabi Isa dia dakwah untuk umatnya sendiri, Nabi Adam dakwah untuk umatnya sendiri, Nabi Muhammad berdakwah untuk seluruh alam. Nabi Muhammad berdakwah untuk kita umat akhir zaman dan umat-umat sebelumnya. Beruntung kalau orang yang hidup di zaman Nabi Isa percaya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kalau seandainya kita percaya kepada Nabi Muhammad, kita pasti bakal masuk surga. Amin. Kalau umat Nabi Isa percaya kepada Nabi Muhammad, mereka pun bakal masuk surga. Sayang umat Nabi Isa, mereka tidak percaya kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Yang kedua, khatimun nubuwah. Kelebihan yang Allah berikan untuk Nabi Muhammad, Nabi Muhammad adalah nabi terakhir. La nabiyya ba'di, tidak ada nabi setelah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati, besi di Sukabumi aya nu ngaku nabi, tolak. Di Cikukulu aya nu ngaku nabi, bantu dong. Tuh, dua, tiga. Di Pasir Bogor besi aya nu ngaku nabi. Di Babakan Jaya besi aya nu ngaku nabi. Pak Isep besi ngaku nabi. Tolak. Gimana ngomongnya? Itu dua tiga. Seperti dulu ada di wilayah Bandung sama Garut nu ngaku nabi nih. Sanganana Tukimin. Saha yang ngaku nabi namanya Tukimin. Siapa? Tukimin. Saking hayang pada aku nabi, dia buat sholawat turutan ke Nabi Muhammad. Kalau untuk Nabi Muhammad dia enak didengar, pantas. Sallallahu ala Muhammad. Sebentar, ada tuh dua tiga. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Tukimin. Sallallahu ala. Coba neng bareng tuh dah. Sallallahu ala Tukimin. Ngeunaheun teu. Saya harap kalian kalau naik motor pun bersolawat kepada Nabi agar kalian selamat di perjalanan. Amin. Tidak ada ibadah, Pak Cecep. Solawat mah, Pak Cecep, bade kumaha wae oge nu ngaranna solawat mah gaya nadana boleh-boleh saja asal mengandung ruhul jihad boleh. Pak Ustaz, cenah abdi mah tiasana solawatan nu baheula lagamna sallallahu ala Muhammad boleh. Pak Ustaz, abdi mah cenah resepna nadana nada yang baru, nada India boleh. Ya Rasulullah salamun, ya Rafi Syah Akfata yaji, ya Ulailal jo, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Anu tenurutan siap moal bisa balik. Sekarang tuh dia, ya Rasulullah salamun alaik, ya Dion, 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 Dion. Ya Rasulullah. Sahwan. Berkah, berkah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Bener itu. Ya Yusuf, Yusuf, Yusuf. Mana Julaiha yang mana? Ya Rasulullah. Ngapa? Ya Rasul. Ya Rasul Cece. Ya Rasulullah salamun alaihi. Ajib, ajib, ajib. Hidup Pak Cecep. Alhamdulillah. Ya Rabbi ya Syah Atfata ya je, ya Uhailal jo, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bareng-bareng dong, tuh dua tiga. Masih sahwal mah, lai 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 lai. Eta mah lirikna sahwal lai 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 lai. Aku panggil si Jablay mah. Ya. Tumpase ai Yumus kudai. Coba solawatnya. Ya Rasulullah, ya, ya. Bareng-bareng ya Rasulullah, ya Rafi'asya, atfata yaji, ya uhailal ju. Ulangi ah. Bicara kana lagu pasti aramalnya. Jauh. Ayo kana lagu dasar selengker hungkul nu hadir lagi. Alhamdulillah ya Rabbil. Yang kedua adalah khatimun nubuwah. Tidak ada nabi selain Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik. Yang ketiga wal khasaisul adidah, kelebihan anugerah yang Allah berikan untuk Nabi Muhammad, tidak untuk nabi-nabi yang lainnya, adalah Nabi Muhammad diberikan khawais, diberikan ketentuan, diberikan keutamaan. Di antaranya pertama, Nabi di hari kiamat kelak nanti akan senantiasa memberikan syafaat kepada kita. Amin. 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 Urang teh bakal maot moal. Maot moal. Maot moal. Wahai pacecep, please look me, don't ngeluh. Look me, don't ngeluh. Pacecep. Pacecep. Ai pacecep asalna tina naon? Tina awi. Sahwa. Kamu diciptakan asalnya dari apa? Asalna tina naon? Tina lumut. Palingan leueur di kelas. Teu betah di kelas pengen dia lumut merenya luar lewar. Aya deui jelema teh pan pacecep. Pasea jeung pasea, babaturan jeung babaturan, pasea, dulur jeung dulur, parasea, salaki jeung pamajikan pasea. Si horeng teh ternyata teliti demi teliti ku ahli geologi ieu mah jelema paingan teu bisa jubaran pasea wae gara-gara dijieunna tina taneuh sengketa. Ngan pasea aya deui anu babari berubah diajak belajar, hayu belajar, hayu, aya nu ngajakan ah mending ulin, heuh ulin, ah ieu mah diciptakeun tina taneuh longsor. Jadi babari ngarepot. Ya, iya. Pak Ustaz cenah geuning abdi mah hideung, iya sih. Pak Ustaz cenah hitam, tapi hitam saya hitam Hitachi, biar hitam tetapi selalu banyak yang menanti. Terima gaji, terima gaji. Alhamdulillahirabbil. Sallu ala Muhammad. Halo. Coba again, please. I want to give my question. Kamu diciptakan dari apa? Leres jawaban si Agin, abdi mah tina liang. Tina naon cenah? Urang teh tina bakal balik ka mana? Geuning tina liang. Leres teu? Urang teh di mana asal muasal? Di mana? Tina liang. Dion. Ente tina batu, tina liang. Tina liang, leres. Bakal ulih kana liang naon? Liang kubur. Leres teu? Mentok ayeuna aya jalmi damel usaha ini isuk balik peuting belaan li. Ya. Aya bapak-bapak gawe macul berang peuting belaan ya karena li yang guru ngajar karena liang. Karena ngajar, karena ibadah. Ya, leres teu? Makanya kita dari liang untuk liang, dari liang karena liang untuk liang. Hidup liang. Sekarang itu dua tiga. Hidup liang. Iya. Dari li, wahai manusia, meh sadar sebab ayeuna loba jalma nya, Bu Hala, Kacecep sadayana, Bu Eli, Pak Kepsek, loba jalma teu sadar samarukna moal maot meureun. Hirup digero ku Allah teu hararudang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ke. Liang. Kana liang. Ka masigit itu kana liang, kana liang. Makanya ayeuna akhir zamannya para jamaah rahimakumullah. Pak Cecep di akhir zaman ayeuna mah hati-hati. Bu Eli, hati-hati akhir zaman teh hati-hati loba randa. Loba ranjau, randa-randa, banyak ranjau-ranjau kehidupan. Kebaik atuh satéh randa oge yang penting ngeun ngaji. Ngeunah. Jadi banyak ranjau-ranjau kehidupan. Oleh karenanya, karena banyak ranjau kehidupan, maka kita berharap kepada Allah. Mudah-mudahan kurang kagaduhan akhlak anu sae, belajar jadi rajin, ibadah rajin, belajar Rajin. ibadah Rajin. ngapalkeun Rajin. segalanya Rajin. Insya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Karena kita dari liang, karena liang dan suatu saat bakal dikubur kurang dina jero liang. Wahai manusia, saya menyadarkan kalian, mudah-mudahan saya juga sadar. Wahai manusia, nyebut sia nama di kapade di sia. Wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana, tempat ujian bagi kita. Ini tunggu naon Pak Cecep mah kita. Kita dunia semen, akhirat sama. Orang kaya, orang miskin, Pak Cecep, ini mati semuanya juga. Pak Dedi Mati. Doakan sing panjang umur Pak Cecep yang Pak Dedi matuh. Amin. Nu di masker. Tah, geuning. Nu di masker. Nu teu di masker. Milu nguburkeun lain mati. Atuh lamun kabeh kabeh maot saha rek milu nguburkeun saha anu mawa. Mentak doakeun di kiai masing paranjang umur, amin. Sebab naon, lamun aya nu maot butuh saha? Kiai. Ditahlilan ku ki, dimandian ku ki, ditahlilan ku ki, disolatan ku ki, digotong ka kuburan ku ki, nyiksa sia eta mah. Kiai tah ngagotong ka kuburan ku kiai cenah. Pira ku sagala rupa ku kiai. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Syafaat, siapa yang akan mendapatkan syafaat nih? Salah satu tahta zillir rahman yauma la dhilla illa dhilluh. Tiga golongan manusia di hari kiamat yang akan senantiasa mendapatkan syafaat Nabi, perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Siapa di antaranya? Pertama, man aktsara alayya salatan, orang-orang yang senantiasa memperbanyak bersolawat kepada Nabi. Maka dari itu, rukun cinta yang kedua, lisannya senantiasa banyak menyebut orang yang dicintainya. Artinya apa? Dengan memperbanyak bersolawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, man ahya sunnati, orang yang senantiasa menghidupkan sunnah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hari berjamaah sunnah Nabi bukan? Halo, berjamaah sunnah Nabi bukan? Sunnah. Salat di masjid sunnah Nabi bukan? Sunnah. Ngaji sunnah Nabi bukan? Sunnah. Semuanya sunnah Nabi, perintah Nabi, perintah Allah. Maka kalau kita mengaku cinta kepada Nabi dan Rasul, hoyong perlindungan arasy Allah, pengen mendapatkan syafaat Nabi di hari kiamat, kuncinya adalah senantiasa untuk menghidupkan sunnah Nabi besar Muhammad. Siap berjamaah? Siap pandai jadi orang bersyukur kepada Allah? Ulah ieu mah dibere sehat teu ka masigit. Sok aya kitu aya. Dibere sehat teu sakola, dibere sehat teu belajar, dibere sehat soca dipake nonton HP beurang peuting, dibere sehat lain dikir, lolobana nyo HP lain nyo tasbih. Betul tidak? Didoakeun tah nu baroga HP sing boga voucher, sing baroga kuota. Kamari anyar keneh di Cianjur nusuk nyekelan HP langsung maot. Makana kade tanya barudak anu nyekelan HP wayahna kudu buburu dicek, dicekek, dicekel, Heeh, paeh naon cenah Pak Ustaz? Mati kehidupannya, mati pola pikirnya, mati cita-citanya, mati harapannya, mati apa yang diinginkannya karena hap, karena hap. Bukan aya deui barudak. Ieu mah jelema tukang mabok. Maot tukang mabok. Ketika beres dikubur, eta tukang mabok barudak ditinggalkeun. Ketika beres dikubur tukang mabok ya, di jero kubur kadangu aya suara nu ngaji Quran, kabeh kiai gogodeng. Alah, piraku tukang mabok cenah bisa ngaji Quran di jero kubur. Hebat. Aya kitu urang mabok we. Penasaran, dipariksa di jero kubur, si horeng aya HP SYA tinggalin ada dina surah Yasin. Mau mungkin orang mabok bakal selamat di dalam kubur kalau dia tidak tobat, nggak mungkin. Nu aya ribu di jero kubur tukang mabok mah. Naudzubillah ya ku malaikat Jabania. Siap. Anggur merah. Eta ngaleun ka malaikat layak deui teganya teganya teganya. Makanya saya lihat wajah-wajah Al-Qursiyah ini wajah-wajah ahli surga. Ibu-ibunya, Ibu Eli dan yang lainnya wajah-wajah yang menantikan surga. Ibu hoyong ke surga. Siap dicanung. Allahumma salli wa sallim wa barik. Kita merindukan surganya Allah Subhanahu. Hidupkan sunnah berjamaah. Belajar, setuju? Al-kasal la yut'imul asal. As you have some society, orang pemalas tidak akan pernah merasakan manisnya madu, tapi akan tenggelam dalam pahitnya empedu. Tidak ada ceritanya malas-malasan di dunia dia sukses di kemudian harinya, tidak ada. Pak Ustaz cenah aya jalmi bodoh, eta mah lain malas, bodoh. Sebab aya jalmi teu pinter, sanes bodohnya, teu pinter. Aya jalma teu pinter, tapi nyaah kan jadi guru. Aya jalma di kelas teu ranking-ranking acan, tapi hormat kan jadi guru. Aya jalma teu berprestasi-prestasi asan, tapi masya Allah ngamuliakeun ngamumule sanajan tos kaluar ti sakola anjeun ngamuliakeun jadi guru. Sukses ka dia, ternyata dia lebih sukses daripada orang-orang yang pintar di waktu sekolahnya. Subhan. Kok bisa begitu? Iya. Makanya al ilmu bita'allum wal hid wal barakah bil hikmah. Sesungguhnya mendapatkan ilmu itu mesti dengan belajar. Kamu bisa matematika, bisa PKN, bahasa Inggris mesti dengan belajar. Tapi belum tentu kau bisa PKN, ilmumu manfaat. Bisa bahasa Inggris, ilmumu kau bisa kau pakai bermanfaat. Kalau kau culangu, aduh culangu. Kalau kau tidak punya adab, tidak punya sopan santun kepada guru-guru engkau. Makanya bersyukurlah kepada Allah ngagaduhan guru keneh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Urang doakeun guru urang ku barokahna sholawat sing sarehat. Pak Ade nya sing sehat sareng keluarga Bu Hajah Eli sadayana, amin. Hoyong tiasa ka Mekah hoyong. Urang doakeun guru-guruna nu tacan umroh, tacan haji sing saengana tiasa ka Mekah Madinah. Amin. Pak Cecep hoyong ka Mekah, hoyong umroh, hoyong hajian, hoyong umroh, tos daftar teu acan, teu acan saha nu rek mawa. Entos cenah Pak Ustad, mudah-mudahan saengana tiasa angkat. Amin. Kalian jadilah orang yang pandai bersyukur kepada Allah. Siswa Al-Qursiyah yang pandai bersyukur kepada Allah. Lihat Pak Dedi. Ini mata siapa yang ngasih? Mata siapa yang ngasih? Mulut siapa yang ngasih? Tangan siapa yang ngasih? Kaki siapa yang ngasih? Pernahkah kalian berpikir? Kemudian kalian bersyukur, ya Allah, kalau seandainya saya tidak sholat, berarti saya telah berkhianat kepadamu ya Allah, mengkhianati nikmat tangan yang kau berikan, mata yang kau berikan, lisan yang kau berikan. Ya Allah, kami senantiasa melakukan kufur nikmat kepadamu ya Allah. Jangan sampai nikmat yang kau berikan kau cabut gara-gara kami tidak sholat berjamaah, gara-gara kami tidak puasa, gara-gara kami tidak belajar. Kudu pandai bersyukur ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Berkah sholawat mudah-mudahan kita jadi orang yang pandai bersyukur. Rakataina ya syauqan Wa ataitu ila habibu fada ya qalbu wa rifqan shalli ala Muhammad assalamu alaika ya Arif. Ajib. Ajib tidak? Aya jalmi teu bersyukur ka Allah. Apa akibatnya? Allah angkat nikmatnya. Aya jalmi nu lolong, nu lolong jeung nu bongkok, cek nu lolong, "Hei sia kok." Kumaha nyariosna? "Hei sia kok, aya naon long?" Ieu cenah urang teh boga duit 50.000 nang pamere ti bapak hadiah. Ngan hayang ka Padang daharna tuangna. Terus kumaha anter kaula kok hayang diganong. Siap. Ya, diantar ku si bongkok ini. Hayo long berangkat. Ketika sampai di rumah makan Padang, ternyata apa yang terjadi? Eta nu bongkok mah ngadahar teh nu ngeunah-ngeunah, nu hipu-hipu, sementara nu boga duit nu lolong da teh ningali teh dibere kerewedan sapi. Ayeuna pan teuas teu ngara. Eta nu lolong ngadadak jadi beunta. Alhamdulillah. Nyeri hate ningali nu bongkok badan ai dahar nu ngeunah-ngeunah, aya sate Padang, aya rendang Padang, ari mana dibere kerewedan sapi, nyeri hate. Nyokot baku di tengah nu bongkok langsung aja. Alhamdulillah. Rek gelut, heh, bab geus tong jadi gelut. Nah, kada ente alhamdulillah enak tina lolong jadi beunta heueuh nya. Anjeun heueuh tina ayeuna bongkok jadi aja. Salaman-salaman, kita maaf-maafan. Alhamdulillah. Anak orang balik dah beuteung geus wareg. Ketika dia keluar dari rumah makan Padang, jauh di perjalanan kemudian ningali atang karamutan cek nu lolong nu anyar beunta. Hei, ajeug aya naon? Tadi napan bongkok kok eta mah jeung. Aya naon? Tuh cenah eta tangka naon, tangka rambutan. Oh eta buahna muhun, meuni bangun raos jaba buluan jaba beureum. Jaba buluan jaba beureum bangun raos cenah. Eta teh rambutan. Naon cenah Bu? What do you mean? Eta teh rambutan jaba buleut jaba beureum. Oh gitu. Akhirnya atuh urang cenah hayang nu batur teu meunang. Tong curang colong. Cek eta nu ajeuk teh jigana mana ustad teh lain bugannya. Teu kenging atuh pan urang hayang ieu dibere duit 50.000 asa pangalakeun kabita. Da eueuh nu boga rek meunggieun oge colong we colong. Naik pan eta nu anyar ajeuk teh teh ka mana? Kana tangkal rambutan. Di soledat da peutingna hujan. Namru bongkok deui sia hayo. Seserian nu lolong. Lila teh seserianan pas dibentakeun lolong deui. Coba ayo. Ini gara-gara apa? Gara-gara tidak bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu. Maka dari itu, jadilah orang yang pandai bersyukur kepada Allah. Bersyukur. Bersyukur. Setiap nafasku, seluruh hidupku, semoga diberkahi. Alhamdulillah. Syukurillah. Please stop dulu, coba sahwa. Sahwa badannya kan lebih dia mesti lebih bersyukur karena badannya lebih gede daripada badan saya. So, 1 2 3. Alhamdulillah. 1 2 3. Alhamdulillah. Sama bareng-bareng 1 2 3. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Bersyukur padamu ya Allah. Kau jadikan. Mararicu karena sholawat mah alhamdulillahnya itu mararicung alhamdulillah. Apalagi karena Quran mah percaya moal micung sok geura. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ajib ajib ajib. Idza waqa'atil waqi'ah. Laisa liwaqa'atiha kadhibah. Itulah Al-Qudsiyah. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ajib. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innama Ajib. Qul innama ana basyarum. Jadi nu terakhir mah mogok. Qul inna. Innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahad. Sadaqallahul. Mudah-mudahan kita jadi orang yang pandai bersyukur kepada Allah. Amin. Hikmah peringatan Maulid Nabi yang saya ingin saya sampaikan di antaranya, pertama, tingkatkan adalah kuatkan kecintaan kita kepada Rasul, tingkatkan kualitas kecintaan kita kepada Rasul dengan melalui momentum Maulid Nabi yang mulia ini. Insya. Yang kedua, hidupkan sunnah Nabi sebagai bukti pengorbanan kita kepada Nabi Muhammad SAW dengan menjalankan sunnah-sunnahnya, dengan memiliki akhlak yang baik. Karena hikmah selanjutnya daripada peringatan Maulid Nabi, Gokil Rabbani Go to School Kreatif dan Islami SMK Islam Al-Qudsiyah untuk bisa meningkatkan the best behavior, meningkatkan kualitas akhlak kita yang lebih baik lagi ke depan. Lamun biasa ngawadul, sing jadi jalma jujur. Kalau seandainya biasa ente merasa bodoh, merasa tidak punya ilmu, maka rajinlah untuk belajar. Kalau yang mau jadi guru, dan mulailah dari sekarang untuk belajar, untuk mengajar. Karena Rasul pun diutus oleh Allah, innama bu'istu mu'alliman, sesungguhnya aku diutus untuk menjadi seorang guru. Guru apa? Guru umat dan guru bangsa, itulah Rasulullah. Selanjutnya, jadilah kalian menjadi orang yang amanah, memegang kepercayaan guru, memegang kepercayaan orang tua. Orang tua kita memberikan amanah kepada kita untuk senantiasa kita jaga dengan sebaik mungkin. La imana liman amanat lahu. Orang yang tidak amanah, maka dia sama dengan orang yang tidak punya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum saya pamit, karena saya masih ada jadwal dakwah, insya Allah dari sini pada dia ada jadwal ceramah ke Cianjur, dari Cianjur kemudian ke Tangerang, dari Tangerang kemudian saya langsung ke Malaysia, tabligh akbar nyunatan Ipin Upin. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Mugi berkah maulid Nabi kita mendapat syafaat Nabi, menjadi ahli syurgawi dan ridha dari Ilahi. Sallallahu sayyidina ajma'ina. Jeruk manis jatuh ke lumpur, kulit bijinya terbayang-bayang. Mayit menangis di pintu kubur, lagi hidupnya tidak sembahyang. Sallallahu ala nabi Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Sekali lagi, sallallahu wasallam sayyidina Muhammadin. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna Bismillah wa bil hadi Rasulillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima uglika wal khatim lima sabaqa nasrul haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma barik lana fi zurriyatina ya Allah wa la tadurrana wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahli al-ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli al-syarr wal dhayr وافتح علينا وعليهم فتوح العارفين برحمتك يا ارحم الراحمين يا الله بجاه محمد صلى الله عليه وسلم أن تجعل هذا البناء SMK Islam Al-Qudsiyah binaan qawiyan, amin, binaan sari'an, binaan mubarakan bih min ghairi dhaiqin wala masyaqqatin wala imtihanin wala ta'bin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, bijahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati salawat nas'aluka Allahumma an takshifa anna humumana. Tangannya begini, dijauhkan dari musibah. An takshifa anna humumana wa ghumumana wa an tadfa anna al-bala wal waba wal fahsya wa ta'una wa su'al fitan wa an tuyassira umurana wa an tuhassila maradana wa an taqdiya hajatina ya Allah, an taqdiya hajatina ya Allah. Silakan sebutkan hajat masing-masing dalam hati ya Allah, dengan keberkahan, dengan keagungan Nabi yang mulia, Nabi besar Muhammad SAW, dan dengan keberkahan Quran yang kami dengar, yang kami baca, dan dengan keberkahan sholawat yang kami baca, yang kami dengar ya Allah, di peringatan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini ya Allah, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah. Sayangilah mereka sebagaimana Engkau menyayangi kami, sebagaimana mereka menyayangi kami ya Allah di waktu kecil hingga dewasa. Ya Allah, ya Rabbana, ya Karim, pada hari yang mulia ini, hari di mana kami memperingati Maulid kekasihmu ya Rabb, kabulkan hajat-hajat kami ya Allah. Berikan kami panjang umur, sehat walafiat ya Allah. Sehatkan bagi mereka yang sedang sakit ya Allah. Sembuhkan bagi mereka yang sedang sakit ya Allah. Karena kesehatan dan kesembuhan hanya milikmu ya Allah. Karena kesehatan dan kesembuhan hanya milikmu ya Allah. Ya Allah, ya Rabbana, ya Karim, jadikan SMK Islam Al-Qudsiyah ini ya Allah menjadi SMK yang penuh dengan keberkahan. Jadikan murid-muridnya murid-murid yang soleh-solehah, dimudahkan rezekinya. Jadikan guru-gurunya, lembaganya, kepala sekolahnya, yayasannya semua ya Allah memiliki keberkahan dalam hidupnya ya Allah, dimudahkan segala urusannya ya Allah. Ya Allah, ya Rabbana, ya Karim, ya Fattahu, ya Alim, bukakan pintu hati kami untuk menerima ilmu agama, untuk menerima ilmu umum baik agama ataupun dari agama ya Rabb. Dengan keberkahan maulid yang kami laksanakan ya Allah, soleh-solehkan anak-anak kami ya Allah, soleh-solehkan anak didik kami ya Allah. Jadikan kami menjadi ahli salat ya Allah, jadikan kami menjadi ahli sedekah ya Allah. Mudahkan segala urusan kami ya Allah, mudahkan rezeki kami ya Allah, perbanyak rezeki kami ya Allah dengan keberkahanmu ya Allah. Perbanyak yang sedikit, berkahkan yang banyak ya Allah, dekatkan yang jauh ya Allah. Istajib du'ana ya Allah, istajib du'ana ya Allah. Rabbana innaka jami'un nasi yaumin la raiba fih, innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Khutbah Sofa Wada Makadar, terima kasih atas segala perhatiannya. Naik sado ka Ciranjang, eureun heula ditung turunan pidato sanes alim panjang tapi beuteung geus bukan. Khutbah Sofa Wada Makadar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.